Di akhir zaman sabada terasa cepat ku kabehan zaman bakalna cuaca genjlong. Cuaca genjlong teh hartina eueuh nu ngaran musim hujan, eueuh nu ngaran musim panas. Musim hujan diisi ku panas, musim panas diisi ku usum hujan, sehingga sulit bagi petani untuk menerka musim hujan iraha. Sebab teu jelas hujan, teu diperkirakan bulan eta hujan, hujan bae. Jadi perkirakan bulan eta bakal teu hujan, hujan. Teu diperkirakan bakal hujan, henteu. Jadi genjlok waktu. Eta geus tereh deket Imam Mahdi datang. Nu paling deket engke setahun hujan teu eureun-eureun. Hujan beta mengecrek bae hujan ke eureun sajam 2 jam mendung deui hujan. Ke eureun sajam 2 jam 5 jam aya 6 jam eureun teu hujan ke hujan deui ngecrek bae hujan. Ke aya 12 jam teu hujan berarti sapoe tapi mendung. Ke beuting ina hujan atau peuting teu berang hujan setahun kitu bae. Cuman eta hujan teh lain bitun nabat henteu ngajadikeun tatangkalan ongkoh hujan tapi gararing teu jaradi pepelakan nu melak naon bae ge biasana mun kahujanan nyembrung ieu mah malak garing teu jaradi. Nah lamun geus eta terjadi eta mah geus detik-detik terakhir bakal datang Imam Mahdi.